sareng channel Abas Tim, ulah hilap like jeung subrek. Subrek. Aing rek ka Bah Alex jeung ka Abas Tim, rek menta THR. Yang mau baju bulak. Ah. Sampurasun. Rampes. Aduh, kumaha calalager, dulur? Alhamdulillah, Mamang cager. Cager, ari awak mangan kantong nu ripuh ieu teh. Ai Mamang teh rek ka mana ieu teh? Mamang teh sugan we neangan injomon tadi nama. Jika nama rek ka Bah Alek jeung ka Bah Sitim ya. Oh, sugan Bah Alek satalen, dua talen, tilu talen ti Abah Setim mere. Ieu teh baju can moli, buuk can dicukur ieu teh. Teu kamodalan nya Mamang ya. Atuh ieu buuk teh hayang diengkrem buuk ieu wae, aduh ampun, ampun. Ka mana wae Mamang teh teh? Atuh Amang teh tugas nagara. Tugas mulia Mamangnya. Heeh. Halus. Ieu teh keur jaman hararese ieu, rek balik lebaran da keur teu meunang. Pamajikan di lembur barang keakan. Atuh budak can meuli ka baju bedug, kumaha atuh Abah Setim tulungan. Oh, ke ku Abah Setim di persen Mamang lah. Atuh ampun, sugan we ka belah kidul, ka belah wetan aya ieu mono. Biasa sok Bah Alek, geuning sok mere Bah Alek Mamang. Atuh Bah Alek geuning kumaha ye buuk kula can dicukur embungeun. Ah, benar. Nu penting mah Mamang sehat. Ari sehat nama alhamdulillah. Ngan ieu urusan hodam si merah si biru. Aduh, kalalabur wae nya Mamang nya. Labur wae, nyangsang dina dompet 2 poe hilang maning. Sing sabar we Mamang lah. Komo bulan puasa ieu, kolak mahal, gula mahal. Aduh, nu di dapur geus manyun jadi bimoli, kumaha ieu teh? Balik teu bisa mudik nya Mamang. Balik teu bisa mudik da kumaha? Leumpang we Mamang, leumpang. Rarasaan mah tungguan. Dai Mamang mah sakti. Saceduh metu saucap nyata. Sakti nama sakti, ngan urusan dompet liur aing teh. Lamun eueuh si berah si biru mah tetep liur. Aduh, ka mana dulur-dulur kula ieu teh nya? Si geragaroan, eta geragaroan, geragaroan, geragaroan. Nu penting mah Mamang sehat nya. Oh, syukur. We ulah bosan-bosan we ka padepokan Mamang ulin. Teu Ka Abah Setim jeung Abah Alek nya. Aing menang doa ti Abah Setim uga we sing aya Amin, kabul Mamang, ilahi. amin, Mamang, amin. Bro di juru, bro di pantau. Ngalayah di tengah imah ngan lain runtahnya. Ah, aduh. Bade ngeureuyeuh wae na Mamang. Bade ngeureuyeuh atas wengi Mamang teh. Mohon. Iya, gaji can ditransfer. Mohon, mohon. THR nancan. Aya di ATM meureun Mamang lah. Sugan di ATM saketip dua ketip, satalen dua telan, sabenggol dua benggol aya. Heeh. Keun urang kirimkeun ku Amang nya. Sugan. Bah. Oh, sugan kabeli kentang saton 2 ton mah nya. Ah, Mamang lah. Urang bawa wae ke pasar induk. Aduh, ampura. Ah, mangga mangga. Ah, mun Amang mun sakitunya. Ah, mangga Mamang. Hatur nuhun Mamang. Heeh. Wassalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.